asobaka min hasanatin famin Allah wa ma asobaka min sayyatin famin nafsi. Yang baik datangnya dari siapa? Allah. Berarti kalau kita nyerahkan hidup kepada Allah, Allah yang ngatur, maka pasti baik. Ma asobaka min hasanatin famin Allah wa ma asobaka min sayyatin famin nafsi. Bencana kasusah hirup kurang susah menderita karena ulah diri kita sendiri. Kenapa? Karena hidup mawa karep sorangan, hirup hayang ku sorangan. Maka paling gampang hidup mengikuti maunya Allah, bukan hidup mengikuti maunya kita. Nah itu namanya diisrokan. Kalau Nabi diisrokan, berarti kita pun diisrokan. Bagaimana kita diisrokan? Itu maksudnya adalah hidup mengikuti maunya Allah, hidup ingin diatur oleh Allah. Nah kumacaraan atuh pernah nonton wayang golek, bayangkan amun eta si cepot tenurut ka dalang sigana caritana mah anggeus-anggeus teu isuk eta. Jadi hayang diperjalankeun mah jadilah si cepot si gareng gitu nya kena aya dalang, tapi ada dalang kerusuhan gitu. Dalangna saha? Gusti Allah. Geus dalangna ka Gusti Allah, serahkeun ka Gusti Allah. Kumaha menyerahkeun diri ka Gusti Allah? Itunya kumaha carana nyerahkeun diri ka Gusti supaya hirup diperjalankeun ku Gusti Allah. Lantaran amun teu diperjalankeun ku Gusti Allah, maka orang hirupna moal bisa sukses, maka orang banyak masalah. Carana ku Gusti Allah dibuat perumpamaan. Ya Bapak Ibu sekalian, kan pilihan diisrokan teh diperjalankeun teh hirup mengikuti maunya Allah, lain hirup mengikuti maunya diri kita. Karena Nabi Muhammad SAW tidak pernah punya keinginan ingin diisrokan dan dimi'rajkan. Itu adalah karena Allah. Jadi bagaimana caranya itu? Allah menyampaikan perumpamaan yang tadi ayatnya saya sampaikan di surat Ibrahim ayat 24. Alam taru kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibah. Allah membuat perumpamaan kalimatun thayyibah. Kalimat apa kalimatun thayyibah itu dalam tafsir Ibnu Katsir dan Jalalain? La ilaha illallah. Itu kalimatnya. Ya. Kalau itu ditanam dalam kolbu seperti menanam bibit pohon yang ditanam menghujam ke dasar bumi, akarnya tunggal nyecek, pohonnya menjulang tinggi ke langit. Ya. Buahnya berbuah setiap musim, eureun-eureunna. Kira-kira di sagaranten ieu loba tani. Kebanyakan mungkin banyak juga petani, masih banyak petani. Kira-kira pohon itu ada pohon kelapa. Kurang lebih gambar eta kayak seperti pohon kelapa. Kalau kita analisa dan tafakuri, ya, kenapa pohon kelapa tumbuhnya tegak lurus ke langit? Kenapa daun sereh tumbuhnya merambat dengan reol? Kalau itu pun ditafakuri kurang lebih seperti gini. Kenapa pulan bin pulan teh hirupna teu euceuk wae maksiat wae? Ngareol gitu hirupna. Kenapa si pulan bin pulan si B itu hirupna baik? Kenapa si A hirupna teu euceuk? Kenapa pohon kelapa tegak lurus teu ngareol? Kunaon daun sereh ngareol teu tegak lurus? Mari kita tafakuri. Ternyata kalau ditanya kenapa pohon kelapa tegak lurus, tanya ke profesor dokter ahli pertanian. Bro, ahli pertanian saya madarieur kunaon itang ka kelapa teh lempeng nya teu ngareol. Ieu daun sereh dipasang ajir, nya dipasang ajir. Masih kena naon? Ngareol teu? Ngareol kene. Ieu kunaon? Anak kuring si A heurah sirah hese kita salat. Ai kunaon anak si B tetangga rajin salatna. Dicarekan, digebugan, teu bisa kene salat. Kunaon si B geus umur 70 tahun, geus aki-aki, hese kene salat ka masjid pada pimaoteun. Dieu. Di papatan, di ceramahan teu bisa kene. Aduh, eta teh ibarat daun sereh ngareol karena sangat tergantung apa? Bibitnya. Amun melak bibit angka kelapa dijamin tumbuh tegak lurus teu? Dijamin atau tegak lurus? Dijamin. Amun orang merak daun sereh dijamin tegak lurus teu? Henteu, pasti ngarambah. Pernah teu aya nu melak tangkal kelapa dipasang ajir?
aya tuh sigana ada senewon eta amun di dia di kampung melak naon bapak eta di ajiran melak tangkal kitri dipasang ajir supaya lempeng tangkalna aya nu kitu henteu aya tapi eta melak wi bolet melak daun seureuh di ajiran pakai beton keukeuh we naon ngareol. Jadi dikaitkan dan diisrokan hidup begitu maunya Allah itu bagaimana? Karena bibit pohon kelapa itu ibarat kalimatun thayyibah yang ditanamkan di dalam kalbu manusia. Jadi kenapa pohon kelapa tegak lurus? Bapak Ibu kan Allah anu ngatur hirupna. Jadi amun urang soleh teh entong sombong, lain urang hebat mah Gusti. Allah lantar urang menta ka Gusti. Jadi urang teh cager, bager, sehatnya. Urang teh soleh, daek ka masjid, daek ngadukeun ceramah, daek ngaji. Itu teh karena urang menta ka Gusti Allah hayang disolehkeun. Da sebenarnya eueuh jelema anu mampu ngalawan iblis jeung setan mah tong ge urang Nabi Adam alaihissalam ge kako. Dah hebat jagoan iblis setan ngagoda jelema. Tapi kunaon urang bisa menghadapi iblis dan setan? Karena menta ka Gusti yen urang teh doib, urang teh lemah. Nya enggak beungteukeun ya Allah da urang teh embung asup neraka mah embung. Ya, tapi ngalawan iblis setan teu mampu berat geus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus urang minta ka Gusti Allah, ya Allah, ya, jaga diri kaula tina godaan iblis aja setan. Urang teh hayang jadi hamba yang soleh. Jadi orang soleh teh kan orang hebat, karena orang minta ka Gusti Allah, ku Gusti Allah disolehkeun. Maka kunaon tangka kalapa lempeng karena naon? Ngalempengkeunna Gusti Allah. Kunaon tangka kalapa lempeng? Karena bibitna pohon kitri. Coba amun bibitna eta ganti ku daun seureuh. Berarti diri orang tuh aya nu kudu dipelak. Di mana dipelakna? Ina qalbu. Ya. Jadi indikator baik dan tidaknya manusia itu ada di mana? Di qalbu. Sehingga Nabi menyampaikan ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza sholahat sholahal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu. Ala wahyal qalbu. Di dalam diri manusia itu ada segumpal daging. Apabila daging itu baik, baiklah seluruhnya. Apabila daging itu buruk, buruklah seluruhnya. Jadi yang menentukan indikator soleh tidaknya manusia, baik hidupnya manusia, ya, sukses hidup atau tidaknya manusia, sangat tergantung kepada apa? Kalbunya. Kalbunya itulah bibit yang menyebabkan kita diisrokan, diperjalankan kita oleh Allah, bukan diperjalankan oleh kita. Apa bibit yang menyebabkan kita diisrokan? Itulah kenapa kemudian di dalam beberapa kitab Nabi Muhammad SAW sebelum diisrokan itu dibelah dadanya dulu, dicuci kalbunya. Apa maksud dibelah dadanya itu? Itu dijelaskan oleh Allah surah Az-Zumar ayat 22. Afaman sarahallahu sadrahu lil Islam wa huwa ala nuri min rabbih fawailul lil qasyati qulubuhum min dzikrillah. Tahukah kamu apa bedanya manusia yang terbuka dadanya, dibelah dadanya itu ada Az-Zumar ayat 22. Yang terbuka dadanya, dibelah dadanya sehingga bisa menerima Islam dan mendapatkan cahaya dari Allah. Nur itulah yang ada dalam diri kita. Maka kalau ditanya Gusti Allah di mana? Tinggali ka luhur ibu, Gusti Allah teh kudu naik pesawat Apollo gitunya. Ka langit pertama teh bulan, langit kedua teh Venus. Salah. Allah menyampaikan Gusti Allah deket ayah di diri orang. Wa idza sa'alaka ibadi ani fa ini qarib. Kalau bertanya tentang aku, kata Allah kepada Nabi Muhammad, aku ini dekat. Maka bagaimana caranya bisa bertemu dengan Allah? Bukan ningali ka luhur, ningali ka jero, ningali ka diri orang. Maka Nabi menyampaikan man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia mengenal Tuhannya. Tidak mungkin kita Isra Mi'raj kepada Allah kalau tidak mengenal diri kita. Dina diri orang teh aya naon? Ya, tadinya maka aku rada ngaji karena kitab-kitab tasawuf dirinya mah tah babna ieu. Ya. Di dalam kitab Sadar Sajati karya Sunan Gunung Jati dina duru urang teh aya 7 lapis. 7 lapis langit tadi aya alam gaibna. Hiji alam jasad nu katingali kieu. Ieu alam jasad. Nu kadua alam naon? Alam pikir. Nu katilu alam non, alam nafsu. Nu kaopat alam rosok. 4 lapis
lapis eta nutup karena kalbu orang nu nyebabkan orang teu bisa diisrokeun mereka doang kahayang orang sorangan. Maka kudu dipicen opat lapis eta teh dibelah danna. Saruhallahu sadrahu teh opat lapis teh dibuka dibelah. Ku naon? Ku cara naon? Ku bedog ku alat-alatan naon? Ilaha, tidak ada Tuhan, tidak ada yang hebat yang menutupi di kita dengan Allah. Harus dibuka. Lapis pertama, lapis jasad tong ningali dunia baik, ayana motor, ayana langit karena ayana Gusti Allah. Pikiran orang tong gudag-gudag dunia baik, cing pikirkan ayana Gusti Allah. Nafsu orang tong hayang neangan dunia baik, cing atuh nafsu orang gudagna ka Gusti Allah. Cinta orang tong ningali cinta we ka dunia, tapi cinta orang cintana ka Gusti Allah. Buka eta cara naon? Dibelah baca. Nah, eta belah. Geus dibelah dibuka. Dibuka. Dibelah ku malaikat Jibril. Mana malaikat Jibril teh mau bedog ka Nabi Muhammad dibelah kitu, jret atuh paeh gitu mah. Maksudna dibelah dada nanti lain dibelah ku bedog dibelah kitu. Dibelah dada teh dibelah ku kalimat la. Ya. Maka disebut dengan membelah dada. Ya. Aya kitab Nabi Tahus Syudur. Ya, karya pangarsa Guru Abdi, ya. Syekh Ahmad Sebu apa Taju Arifin atau pangarsa Abah Anom. Itu disebut dengan sarohallahu sodrahu, membelah dada, membuka dada. Untuk apa? Subhanallah tadi mungkin asro amun teu orang suci. Bagaimana orang suci dan bersih? Ku zikir ka Gusti Allah. Tah eta umpatna jadi isrokan teh kunaon? Ku zikir. Karena zikir itu membersihkan qalbu. Karena inti bener dimtena jelema teh ayana dina qalbu. Ya, qalbu teh lid ibarat in surat Ibrahim teh kalimatun thayyibah, kalimat la ilaha illallah anu dipelakeun di jero taneuh ibarat qalbu. Maka amun diri orang bersih jeung suci, maka orang bisa bersama dengan Allah. Belah dada orang. Nah, ya, eta teh kudu dibelah ku malaikat Jibril. Ilaha dibuka, dibelah, dibuka, katingali tah qalbuna aspek ruhani kita. Dibelahna naon? Opat lapis. Lapis naon? Jasad. Lapis naon? Dua pikiran. Lapis katiluan nafsu. Lapis naon? Rasa. Eta dibelah. Dibelah teh dibuka. Amun ayeuna Bapak Isan pernah ningali duren. Oh, pasti kabeh aya duren mah apalnya. Kumaha carana muka duren? Ya. Dibuka kitu ku leungeun sakti eta jelema kudu pake alat ngaranna bedog. Cara muka duren pakai bedog non dibelah heula, lain dibuka heula, dibelah tas gitunya. Kakak si belah non dibuka. Maka disebut walau ana Qur'anun suyirat bil jibal au qutiat au kulima balilahi amru jami. Jadi walau ana Qur'anan suyirat, apabila dari Quran ada yang dibacakan, jibal itu akan surat jibal terguncang, au qutiyat bil ardu, bumi akan terbelah, au kulima mau tambalilahi amru jami'a, maka orang yang mati bisa apa? Bisa bicara. Apa itu? Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa. Katakanlah la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu alat membelah kolbu, membuka kolbu dengan cara apa? Nah, ilaha. Nah, geus dibuka isi diisbatkeun. Illallah. Allah asup dina jero qalbu. Nah, ngaranna eta teh disebut diajar dzikir. Diajar dzikir teh berarti melah qalbu, muka qalbu diisi ku kalimat Allah. Maka qalbu orang bersih. Sehingga amun bersih disebutna fadkuruni adkurukum. Ya, maka zikir maneh ka kaula, kaula akal bersama maneh dikir. Dekati kepada aku satu jengkal, maka Allah akan mendekat sehasta. Maka Allah akan bersama dengan kita. Maka zikir dalam kitab Martabat 7 disebut juga ada al-burq. Zikir itu kekuatan in dalam dunia menyebabkan ngabuka eta dada orang sehingga bisa melakukan diri orang ku kalimat asma Allah.
Itulah yang terjadi ketika Nabi Muhammad SAW sebelum diisrokan dibelah dadanya oleh malaikat Jibril itu, yaitu ditanamkan kalimat la ilaha illallah, dibersihkan. Dasarnya naon? Allah nyampaikan di surat Ar-Ra'd ayat 28. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innu qulub. Sesungguhnya orang yang beriman itu kalau berzikir hatinya menjadi tenang, bersih. Maka berzikirlah kalian, hati kalian akan jadi tenang. Tenang itu bahagia. Maka Bapak Ibu sekalian, kalau ditanya apa sih bedanya orang kafirin, munafikin dan orang mukmin? Sederhana. Orang kafir itu apa? La yu'min. Bisa katakan naladina kafaru sawaun alaihi a'anzartahum alam tundirhum la yu'minun. La yu'minun tidak beriman. Kenapa orang kafir tidak beriman? Disebut la yu'minun karena khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absorihim isawatu walahum adzabun adzim. Diadab Gusti Allah qalbuna tertutup, terkunci, dikunci, ditutup ku 4 lapis tadi. Lapis jasad ningalina dunia, lapisan pikir, alam pikirna neangan dunia baik, lapisan nafsu mudah-mudah harta tahta, ya kan, wanita, kekuasaan, eta we dipikirkeunana. Lapisan naon deui? Rasa cintana hubud dunia, cinta ka dunia we. Dunia eueuh Gusti Allah. Lempang teu maca bismillahi tawakkaltu Allah nya. Nempo tatangkalan main petik bae, aya binatang main jejak bae, nempo piti tembak hore gitu kan nya. Nempo lauk pancing ceburkeun ka doer teu mikir eta lauk oge bertasbih berzikir ka Gusti Allah nya. Ngarusakutan hore ngebulan leuweung nya ku kendaraan. Eta sa wenang-wenang jeta jelema kiih di mana bae. Teu mikir yang bumi oge dikir ka Gusti Allah. Cing nincak bumi bakal urang di dahar ku bumi atuh dikir-dikir ka Gusti Allah. Maco ting atuh maca dikir ka Gusti Allah. Jadi jelema disebut marifatullah teh nya teh jelema anu bisa ningali ayana Gusti Allah di alam dunia, disebut marifat sifat. Marifat sifat anu diisrokeun ku Gusti Allah, bisa ningali ayana Gusti Allah di alam semesta. Amun orang bisa ningali ayana Gusti Allah di alam semesta, maka orang moal bisa lalawara dina hirup. Lempang ngadoa nincak taneuh ya Allah, ieu taneuh teh bakal ngubur urang. Maka urang teh tong cudah ciuh dina taneuh teh. Nah beleugu eta jelema para taneuh teh bakal ngubur urang nya. Makana sing hati-hati dah hirup, taneuh ge hirup, batu ge hirup, tatangkanan hirup, binatang komodi jelema, amun urang geus sadar diri dina kahirupan ningali aya Gusti Allah, berarti urang bisa marifat sifat. Marifat sifat ada di isrokeun hirup urang ka Gusti Allah. Nu kadua marifat zat nyata mi'raj, bertemu Allah di alam qalbu urang. Tapi tak mungkin orang bertemu dengan Allah di alam qalbu amun teu dibuka dohir urang, dibelah, dibuka. Naon nunutupan teh? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absorihim gisawatu walahum azabun adim. Nyata qalbu urang terkunci, tertutup ku naon? Ku 4 unsur, 4 lapis. Maka amun 4 lapis geus dibelah, geus dibuka, asuplah ke alam naon? Nu kalima alam qalbu. Bapak Ibu sekalian, di alam qalbu ayat 7 ayat 3 nyata sajatena diri urang. Nu mana urang teh ieu lain ieu mah sirah, ieu lain ceuli. Nu mana dirinya teh ieu lain ieu mah dada. Nu mana urang sajatina urang teh nyata pancer urang, ruh sejatina urang aya di alam qalbu. Ngan kenaon jelema teu sadar ka Gusti Allah karena dikunci la yu'minun. Nu kadua munafikin. Kunaon jadi munafik? Ngaku agama Islam tapi teu ningali aya Gusti Allah. Eta disebutkeun munafikin teh sumum, bukmun, umyun, bahum, la yarjiun. Nya eta jelema naon? Anu teu ngadangu, anu teu ningali, anu bisu, teu ngadangu Quran, teu ningali Quran, bisu, tara maca Quran. Anu teu ningali ayana Gusti Allah di alam urang ieu. Aya awe geulis. Buset, luar biasa. Oh, diudag-udag. Nempo awe geulis. Subhanallah, Allah menciptakan makhluknya sempurna. Begitunya. Ningali gunung. Masya Allah, subhanallah. Allah begitu agungnya. Ningali gunung, kumaha urang ngalah pasir banyak, urang cokot eta. Nya leuweung urang beakeun tangkal urang jual. Ningali taneuh eta batu hejo kumaha cara dicokotan eta. Batu hejo batu koneng. Batu koneng. Beak eta sagaranten, sagara inten batu koneng, batu konengna di mana? Ting sanu beukar, sanu miskin. Digali